rajin. Lain rajin kalau mah dulu lagi barala. Eh bunga, lain nomor itu anjaran kawin. Heh, mana hatu mah tuh datang di kawinan abi. Campurannya emak teh gering, ah penting masalah metuanya. Eh mak, ari bobogaan laki teh asa bae hiji. Nya hiji atuh, sapangalaman emak mah geus 5 kali kawin oge anger bobogaan laki mah hiji. Nah, ning tos nu loba karasa na telat deui, Goblok sabudang teh mikir sakali teh.